A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walau tara yuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadziba biayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Wallahu a'lamu bimuradihi. Walau tara lamun ningali sira Muhammad, ya Muhammad wahai Muhammad, id waktune wukifu dan kandegakeun ya kufar, uridu tegesaden pentoakeun ya kufar ala nari ngatasna neraka, faqalu maka ngucap ya kufar kabeh ya laitana ing lafad ya utawi iya niku medakeun litanbihi kadue tanbih ya laitana manawa ingsun sadaya nuraddu iku den balikeun ingsun sadaya ila dunya maring dunya, wala nukadzibalan oranana yentah ngagorokeun ingsun sadaya bi ayati rabbina kalawan sakehe ayat pangeran ingsun sadaya, wadakuna lan yentahna ingsun sadaya minal mukminin ikut tetep saking wong kang mukmin kabeh. Birofil filaini macane kalawan den ropakeun fi'il raro eta ma istinapan leda di istinapan nasbihim lan den nasabkeun fi'il lain wa nasbihim lan den nasabkeun karena fi'il lain hijawabi tamani ing dalem ngajawaban tamani warofil awali wa nasbi tsani lan den ropakeun kang awal lan den nasabkeun kang kaping do wa jawabul law lan utawi jawab lafad law iku lafad law aita amron aziman, maka yakin ningali sira Muhammad ing perkara kang agung. Qala ta'ala ngadawa Allah ta'ala bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu la'adu limanhu anhu wa innahum lakadzibun. Allahu a'lam bimuradi bal utai balalil idrabi kumedakan kado idrab an iradatil iman saking ngarepakeun iman al-mafhum minat tamani kang den paham saking tamani, balitah badal lahir zuhara tegese lahir lahum kadue kufar pemaka nu barang kang aya kufar kabeh iku nyamarkeun ya kufar kabeh mingkum saking sadurunge kiamat. Yakumuna tegese ngumpetakeun ya kufar kabeh biqaulihim kalawan ucapan dene kufar ngucap-ngucap ing lafaz wallahi rabbina ma kunna musyrikin, demi Allah kang dadi pangeran ingsun sadaya, ma kunna orana ingsun sadaya iku kang musyrik kabeh bisyahadati jawarihim kalawan nyaksanine pirang-pirang anggahotane kufar kabeh, fatamannau zalika maka ngarep-ngarep ya kufar kabeh zalika ing mengkono-mengkono iman. Walau rudulan lamun den balikeun ya kufar kabeh ila dunya maring dunya fardon haleden kira-kirakeun la'adu maka yak tiba balik ya kufar kabeh limanhu kadue barang kang den cegah ya kufar kabeh anhu saking minasyirki saking syirik wa innahum lan ing satuhune kufar kabeh ta iku yakti kang goroh kabeh iwadihim ing dalem jang jine kufar kabeh bil iman kalawan iman. Wa qalu in hiya
hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'usin. Allahu a'lamu bimuradi wa qul lan ngucap ya kufar ay munkirul ba'si tegese wong kang ingkar kabeh ing den tangyaken saking kubur in ora nama tegese ora hiya tawi ya hayat al hayat tegese kauripan ila hayatun angin iku kauripan ingsun sadaya ila hayatun dunya tegese iku kairupan ingsun sadaya dalam dunya. Wa manahnu lan oranana utawi ingsun sadaya bimabusina iku tetep kang den tangikeun kabeh. Ayat ieu diturunkeun ka Kangjeng maksudna dek nyaritakeun nu bakal terjadi jaga di yaumal kiamat. Mantak Kangjeng Nabi mah ditingalikeun langsung ku Gusti Allah sorga neraka timbangan mahsyarna jembatan Shiratal Mustaqim geus jaritakeun jembatan blah kaciri nyaritakeun timbangan amal kaciri nyaritakeun sorga berikut nu asup-asupna ka sorga katingali ku Kangjeng Nabi. Duh si atu si anu dan berbagai umat-umat nu arasup ka surga kitu keneh nu asup ka neraka kaciri si A si B si C terus berikut jeung gerombol-gerombol nu asup ka surga ka neraka katingali ku Kangjeng Nabi. Masya Allah. Nah iyalah dek nyaritakeun kajadian jaga di yaumal kiamah nu terjadi terhadap para kafirin khususna kufar Mekah umumna seluruh para kufar nu aya di dunia. Kumaha kitu kajadianana di dunia teh kafir teh luar biasa biadabna terhadap mukminin, biadab terhadap muslimin, sehingga datang kakuari kebiadabanana ulah boga rasa tenang-tenang urang teh keur dijajah ku Yahudi jeung ku Kristen, dijajah perpolitikan, dijajah perekonomian, dijajah perbudayaan supaya kabeh milu ke aturan-aturan manehanana. Benang sebagian geus beunang nu encan teh hanya cuman boga kekuatan doang bentuk negara mah geus beunang asal geus demokrasi berarti make aturan Yahudi. Hitungan ku hari nu demokrasi hampir 90% demokrasi kabeh. Walaupun mayoritas Islam seperti Indonesia, walaupun mayoritas Islam, Mesir sekalipun, Turki sekalipun, nu mantak apapun yang terjadi, Irak serang demokrasi ke. Walaupun kuari encan terjadi demokrasi nu seutuhna geus mulai, tetapi bangsa Irak mekos kitu tetap baik, tidak bisa bunuh ganyang kuari pemerintahan bayangan sieun di Irak. Baheula di urang teh ieu teh endek dijadikeun negara Islam di Indonesia lantaran nu memperjuangkeunana teh ieu 90% Islam. Ustad, kiai, santri nu terbunuh teh para kiai, para suhada di samping para militer tetapi nu jadi huluna luar biasa di kampung teh kiai. Begitu tetap musyawarah tekanan tetap berbagai pertimbangan jadilah negara demokrasi. Oh masalah asal bisa baik ngalempang kenana kuari ngembut lantaran teu jelas ya demokrasi mulai ngembut kumaha ye apa cara ricing bae tekan berbagai tekanan-tekanan saeutik Islam keutuhanana dieuweuhkeun. Di zaman Soeharto datang ka kuari geus sabaraha persen kuari digrogoti Islam teh untung masih keneh aya jelema nu ikhlas anu lillahi taala
li'ilai kalimatillah tanpa aya embel-embel bentukna pondok pesantren salaf. Selain teh eta mah aya kepentingan-kepentingan. Lamun berjuang geus aya kepentingan moal murni. Dirikeun pondok pesantren modern tujuanana di samping agama aya oge formalna hayang meuli mobil. Ketika mobil didatangkeun ka dinya geus ulah ngomong agama nyana daekeun sebab aya maksud beli mobil. Aya maksud meuli motor. Asal kunyana disogok bae ge atung geus bae ancul-anculan. Boro-boro modern, berbagai yayasan dan lembaga cacak-cacak pondok pesantren salak bae nu teu murni tujuanana ka Allah. Boga maksud hayang boga sekupi, hayang boga meong, hayang boga macem-macem didatangkeun eta geus teu galak deui nyaritakeun hukum teh. Malah nyana anu nempasan lah sama kiai sok nu kos kitu mah segala diharamkeun kredit segala naon deuleu kemajuan geus berangkat kemajuan asal boga mobil bae Quran tinggalin. Ketika jana berangkat berjuang moal daekeun ti hari tetep di tukang bae nu kos kadar itu sia bae lah sia bae lah ayo bae kan bae eta pas karar itu geus tinggal kuari urang hese neangan umur itu mantak dek berjuang beneran sahabaturna kitulah kolot baheula nyarita. Nah ieu kuari geus sempit jasa kuari ya Allah ya Karim geus sagala rupa geus teu make aturan Al-Qur'anul Karim sapopoe dibaca sapopoe ku urang dibongkar tafsirna dibejakeun lain bae di pondok pesantren salaf di pondok pesantren modern bahkan di UIN sarua di Al-Azhar sarua wae tapi mana berjuang perjuanganana ieu eueuh ieu geus sabaraha persen terus makin ka dieu terus makin ka dieu terus nu jadi lurah camat bupatina nu geus teu berbau agama geus diantepkeun sabodo teuing agama mah nu penting urang mah kabeuli tanah deui kuari kakarek ge boga teh 10 hektar sugan bae ge geus jadi bupati mah bisa 100 hektar sugan bae geus jadi lurah mangke nambahan deui kakarek ge boga teh 5 hektar sugan bisa 15 hektar eta keur carita tanah eta keur carita lan lain-lain sebagainya mana pemikiran agamana per desa sabaraha ribu mungkin 15 mungkin 18 ribu nu memikirkan kemajuan agama sabaraha grintir per kecamatan sabaraha ribu nu memikirkan kemajuan agama jeung kerusakan agama sabaraha grintir per kabupaten sabaraha ribu manusia puluh mungkin sabaraha urang nu mikiran agama mun urang kadinya inggis kaharepna mun lain aya rahmat Allah ma wallahu a'lam untung bae urang masih ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang ngadoa bae ka Gusti mudah-mudahan pamerintahanna ditangtayungan ku Gusti Allah. Masyarakatna ditangtayungan ku Gusti Allah. Dengan ditangtayungan ku Gusti Allah boga nurani nu bener-bener ngalempangkeun roda politikna sesuai jeung aturanana. Amin ya robbal alamin. Nah, kieu Kangjeng Nabi teh terus berjuang sakumaha kamari ditentang we ku musyrikin ku kafirin tah anu paling nentang geus eueuh de tanding Abu Jahal eueuh de tanding Abu Lahab tambah deui Abu Thalib ongkohnya nu ngurusan tapi iman maka Kangjeng Nabi henteu bahkan ngalarang cak Abu Thalib awas ya Muhammad alo aing lamun kusia diharu biru diroga halak mun kusia dinyeri aing lu jadi kalang dada tapi iman sia ulah ka Muhammad coba eta nu kumaha eta kos kitu ieu bangsa kelas abu-abu teh kos kitu teh abu-abu teh eta ya Allah geus mu Abu Jahal geus ma Abu Lahab geus ma Abu Thalib geus ma Abu Sufyan jeung abu-abu nu lain deui termasuk Abu Bakar Abu ya kos gitulah Masya Allah karim. Nah,
Kangjeng Nabi terus beda wah. Tetep teureun tugas Kangjeng Nabi tablighur risalah, nyampaikan risalah, nyampaikan Allah ta'alladzi khalaqas samawati wal ard wa ja'ala zulumati wan nur, nyampaikan eta bae terus, nyampaikan bahwa diri kaula teh diangkat sebagai rasul Allah. Teureun iraha bae kesempatan Kangjeng Nabi terus bae nyampaikan risalah tanpa pantang mundur. Disebut amr ma'ruf nahi munkar. Kitulah motif Kangjeng Nabi terus bae amr ma'ruf nahi munkar. Kula ingat amr ma'ruf nahi munkar teh ingat di zaman Gus Dur. Di zaman Gus Dur teh musyawarah para penggede, para pemimpin, para tokoh partai. Saurang-saurang pidato aya nu salah saurang tokoh partai pidato. Partai saya ini adalah betul-betul agamais. Walaupun karakternya, walaupun kelihatannya nasionalis, tetapi tetap di dalamnya ini adalah memperjuangkan agama sesuai dengan anjuran Kangjeng Nabi dan mengikuti aturan Kangjeng Nabi. Di dalamnya ialah tidak berbeda dengan Kangjeng Nabi, ialah amr ma'ruf nahi munkar. Kabeh kaget. Lain sekali nya teh. Begitulah motifnya. Jadi kita harus amr ma'ruf nahi munkar. Lantaran geus aya 3 kalina Noel ka Gus Dur. Gus, ini bagaimana? Apakah kita harus colek, harus diturunin atau bagaimana? Enggak usah, cek Gus Dur teh. Ini kan salah. Ya enggak apa-apa. Gus Dur kan babari bae. Nah, terus ini tadi nanti mencuat, enggak apa-apa, cek Gus Dur mencuat juga, dia ini bukan kita. Iya, tapi ini bagaimana nanti ujung-ujungnya? Ujung-ujungnya kan karena dia salah pasti partainya enggak menang atau negara bangkrut. Gitu aja, nggak usah susah-susah. Je, tenang baik Gus Dur mah, negara bangkrut. Ya tuh tenang aja, nggak apa-apa. Dari sononya begitu. Tak nggak ada kayak situ amar ma'ruf nahi munkar. Lantarannya teu pernah ngaji merenahi teh kadangnya nabi. Kunyana teh tatu teu ngaji mah kabeh ka sekarang itu iya itu bahasa Arab teh ya. Hese boro-boro anu jarang, anu sering bege bangsa camat, bangsa polisi, bangsa abri mun aya muludan teh salam bege teu bisaeun. Balelol jasa kadengena ku urang, garetek ceuling ngadengena. Ngadenge khutbah nage garetek jasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah. Deres mah bahasana da bagus. Ngan eta mah nya geus teu puguh sholawat, teu puguh syahadat. Geus kos kitu bae eta bah. Aya nu kasalahan harita abri muludan. Ngole bejakeun ku kula di mana-mana mah abri bae mah. Begitu naik at-tahiyatul mubarakatuh sholawat. Masyarakat seserian gawehan. Atuh ieu mah tereh geus sajakna ieu mah. Haju abrina pede jasa deui. Hatina pede teh seuri teh pajar bagus kunyana. Atuh terus bae cenah. Ingat-ingat datang ke asyhadu alla. Oh iya salah saya. Terus baru dicaritakeun turun deui cenah. Atuh ceuk lah maningan daripada turun mah maningan diprek cenah. Terus ngacungin kikituan. Macam-macam di Indonesia mah kos gitulah. Jadi Islam teh hanya kuantitas unggul, hanya hitungan unggul sekian, tapi kualitasna boro-boro anu teu terdidik, nu terdidik ge kos kitu. Urang mun ngadenge khutbah mun lain santri nu pernah masantren camplang bae. Macakeun Quran mun lain santri camplang bae. Wajen teh nya ader-aderan mah santren, kumana asal teu pernah dikiroat bae. Wah teu camplang bae, tapi urang Banten mah tukang becana bae, paha. Ji, urang dikira urang Banten mah tukang becana bae nya nama. Luar biasa kiroatna, waktu salah mah tuh salah bae tetep. Tapi udah kayawan. Kula ke Bandung, di Bandung maca Quran ku guru kanyawan, oh kiroat Banten dia mah beda bae, teleb nyebut po na tel po so bom atau teleb bae beda bae.
pernah deui kula di hiji pesantren kakarakeun menang 5 poe malam Jumat aya marhabaan kagiliran di wetan teh sok berjanji teh digeser teh ditalar di urang mapan ditalar saware dengan lolo digilir ya kula kabeneran maca wa ba'du faqulu begitu dibaca cak kiai teh beda ini ke ini qiraat Banten jadi beda bae teh Banten mah boga teleb dah boga teleb beda aya bae tah urang Banten teh ya haju maca ka ditu oh ini mah bukan orang Banten lantaran teu bagus qiraatna enggak saya orang Banten bukan cek teh bukan ini mah Brebes nih mah jadi kayawan baik Masya Allah nah Muhammad cek Gusti Allah anjeun tenang bejakeun ka para kapirin bakal kejadian engke di akhirat sidang saurang-saurang kemudian tokoh-tokoh kafir di sidang digiring para kapirin ke hareup tah engke teh bakal disanghareupeun ka neraka tah tempat sia ngagebrahna geus teu kacaritakeun lantaran seuneu neraka kuari geus kagebrah bae lamun hayang nyau ka panasanana kembangna doang nu dibawa ka dunia kos kieu ieu kembangna ieu senenu aya di dunia teh menang nyokot di neraka nyokot kembangna doang panasna kos kieu geus bisa teu bisa dibayangkeun aslina seuneu neraka nu bakal dibeuleuh mah potongan kos gara dieu potonganna lain nu ieu anu di ditu ya di dieu mah ya sakedeung lah nu ngeridit doang lah ayeuna neraka teh lain lalawan nah disanghareukeun ke kapirin tah ketika manehanana dideleukeun ka neraka anjeun Muhammad bakal ningali kejadianana nu pohara luar biasa dahsyat ucapan-ucapan manehanana teh maneh bakal ngadenge ketika disanghareukeun nya ka neraka bakal neuleuh anjeun Muhammad perkara nu buah pohara luar biasa moal aya tanding bedakeun walau tara yuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukadziba bi ayati rabbina wallahu alam bimuradih walau tara lamun anjeun leuleuh Muhammad ya Muhammadu yuqifu waktuna ditanghareupeun para kapirin uridu tegesa ditembongkeun ala nari kana neraka belakang ieu neraka jang beuleum sia nu baheula nyaci maki ka anjeun Muhammad ke deuleuh ku anjeun kapirin nu baheula ngamusuhan ka anjeun hiduhan ke deuleuh Muhammad di akhirat nu baheula ngusir anjeun deuleuh ke di akhirat ketika nyana disanghareukeun ka neraka anu baheula da kebunuh anjeun Muhammad deuleuh ke kafir teh ketika dideuleukeun ka neraka tempatna waktu peperangan jeung anjeun mun bisa nya teh hayang ngabunuh anjeun deuleuh engke di akhirat kumaha iz wuqifu 'alan nar waktu nyana ditangtungkeun disanghareupeun ditembongkeun dideuleukeun neraka teh kumaha ngomongna faqalu cakupar ya laitana aduh kami boga harapan hayang teuing kami kabehan nuradu dibalikeun deui ka dunia Gusti abdi balikeun deui ka dunia wala nukadziba bi ayati rabbina kami mun dibalikeun ka dunia moal ngabohongkeun saeutik-eutik acan ka pangeran ka ayat pangeran wa nakuna minal mu'minin jeung kami bakal jadi jelema nu arariman Gusti balikeun deui kami ka dunia Gusti harapan kos kitu teh eueuhna naonan tah mah eueuhna naonan tah ketika kafir ngomong kos kitu engke dihareupeun Allah dihareupeun malaikat dihareupeun anjeun Muhammad anjeun bakal neuleuh ucapan seperti eta ku embung-embungna ka neraka sehingga nyana boga harapan hayang dibalikeun deui ka dunya jeung nyana ngomong moal ngabohongkeun deuk iman eta teh kejadian anu pohara dahsyat naku embung-embungna jeung sieun-sieunna ka neraka
kuarinya na ngahina, kuarinya na mencaci maki, kuarinya na mendiskreditkan orang, memojokkan engke mah tah didelekeun ka neraka ngomongna kana itu. Masya Allah karim. Macan lamun cek tukang alpiah mah bisa diropakeun duanana dibaca wala nukadzibu bi ayati rabbina wa nakunu minal mu'minin. Atuh ngaranna jadi istinab. Istinab teh aya dua ya, istinab nahwi aya istinab bayani. Panjang nyaritakeun istinab bagian mantap ke mararondok atuh sararia. Teu mondok mamuanya ho istinab acan. Mantap kabayang maca kitab teh ieu istinab da istinab bayani apa istinab nahwi. Atuh kanyahoan ke lain deui aturanna istinab bayani jeung istinab nahwi mah. Kemudian atuh ayeuna mah bisa dinasabkeun macana wala nukadziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Eta mah jadi jawab tamani. Bisa oge nu hiji diropakeun, nu hiji dinasabkeun, dibaca wala nukadzibu bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Lah heraban ieu geus sabodo sararia bae macana. Ieu mah urang mah dibejaan dah jawab laona mana jawab launa la ra'aita amrun azima. Eueuh nanaon kaduhung ditungtung deueuh nanaonan kabeh ge kos urang baheula masantren lalawara jasa ngaji carang keur di pondokna teh berjamaah carang barang deuk bae ka imah urang dikawinkeun hajuru dijadikeun kokolot Gudu dijadikan imam soka undang titah marhaba titah mimpin tahlil haju kadang-kadang aya anu nanyakeun masalahnya na di kamar kaduhung hayang amat balik deui ka pondok nek bebeneran aing ngaji kos kieu mah ieu hanjakal kos kitu teh hanjakal baiklah dikawin teh dipasinikeun ku kolotna tah sia kawin teh jeung si itu bae lantarannya nama pendidikan agamana bagus kadangnya nanya nama santren di anu geus sia moal hese engke teh ngabimbing pamajikan sia salat mah geus moal kudu dititah deui urusan head mandina jeung sajabana sia geus teu kudu ngadidik deui itu kasih itu bae lantaran manehanana geus kadong bobogohan jeung si Eni. Padahal si ini mangan sakadar kaluaran cinglu teu pernah masantren ngatungan kulantaran manehanana geus kaasupan panah asmara atuh geus teu bisa diganggu gugat debah atuh panu bakal rumah tangga teh lain abah kula geus kula teh geus boga janji pas ini jeung si ini sehidup semati kacai jadi saleuwi ka darat jadi buaya darat ulah nek jeung ini bae baja kula atuh nu kawina eta mah besi jeung itu mah tuh atuh abah bae kawin deui sial geus kula mah kaya ini bae ya jadilah kawin jeung pilihanana lantaran nu dideuleu teh bibirna doang irungna doang ngolahna doang cantikna doang akhirna terjadilah rumah tangganya na meunang sataun teh ngahuleng wae budak aduh majikan hese jasa kabeukina ngan dihareupeun TV doang kadanan tahajud jeung salat duha mah salat nu 5 waktu ge asal dititah bae ku urang atuh kakak bae sih engke babagi di akhirat teh kakak ka surga kula ka neraka wah hese amat sih pan senep eta kana jantung kata senep eta ji majikan ai ditinggalkeun pan geus boga anak aduh candung bae kitu mending mun boga duit puguh pas-pasan pandai iya kan serba salah tak kos kieu teh dinasehatan ku urang teh moal bisa dinasehatan ku salaki mah dibawa ku urang ngaji atuh merod bae lain ngaji meulian BH bae rese ieu pamajikan tah kuari geus 2 tahun reuneuh deui kadua kuari ngahuleng bae terus ngobrol jeung abah kumaha rumah tangga sia bah naon sia luhlah pancen rumah tangga siapa anu ndek ngaeueut jeung ngalakonan rasakeun ku sia ulah kitu bah ulah kitu pan geureun sia teu bisa dinasehatan ku abah mana aya kolot nganasehatan teu bener
kalau teh geus nyaho rarasanana rumah tangga teh sia lamun jeung si anu mah kumaha kula mun kawin tangkorak sia aing ge encan nya sia deui aduh Gusti Allah nyana ngahuleung bae duh kaduhung amat hayang balik deui ka baheula can nikah teh lah mun kitu mah aing deuk nuturkeun nurut kanu jadi kolot bae hanjakal na ieu kaduhung ngaranna ieu kaduhung takos kieu ieu kaduhung di akhir mata Kangjeng Nabi ngabejaan ka urang sing hade ulah kaduhung jaga di akhirat kuari ieu kaula teh utusan Allah nyampaikeun ka anjeun aya sorga aya neraka jalan ka sorga ieu jalan ka neraka ieu tah ai kulana geus maot diteruskeun ku khulafaur rasyidin geus teu aya diteruskeun ku para wali-wali Allah teu aya kuari teruskeun ku para alim ulama ku kiai-kiai nu bener ngiaina tuturkeun eta bakalna maneh nyaho ieu jalan ka sorga ieu jalan ka neraka tah ulah datang ka di akhirat engke kaduhung masyaallah eta mah ege lah ege keur nyaritakeun lae ta aki-aki ku anu umurna geus 70 tahun teh nyana di hareupeun imah ngalamun bae budak ku ari mah bawa we teh ku garulis teh nele urang Lampung Pararuti jasa aing maneur urang Bandung Pararuti nele urang Bogor Cianjur kitu sekaligus lalemesna jasa ai berbes onam aduh budak kanjakal aing geus kolot mun ngora lah aing mah kaduhung aing hirup kuari artina kolot kuari mun aing kuari ngora keneh babari milih keur ieu mah hese jasa awe hiji ge dianjanganna atuh ku 50-ha hese jasa aing hayang ngora deui cek nyana tatal laitas sababa ya'udu yauman fa atazawaja hayang teuing cek aki-aki kaula ngora deui deuk naon hayang kawin jeung nu ngora deui lain geura mikiran akhirat hayang kawin blon teh aki-aki kusi lain tak keur carita ieu ge laitana nuraddu wa la nukadziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin ngarumas jasanya na sieun jasanya na dahsyat jasanya na neuleuh neraka anu bakal dieusikeun dirina ka neraka ngomong nyana kasaksian ku jelema triliunan di hareupeun Gusti ya laitana duh Gusti abdi boga harepan hayang ting rodu dibalikeun deui ila dunya ka dunya engke abdi moal ngabohongkeun ka ayat-ayat Gusti tur abdi bade ngimankeun kana naon nu disampaikeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuh kos kadari itu kaduhung moal ti heula kaduhung maka bage paderi mantak ieu geus kajen aing geus nu kolot beji aing teu bisa maca Quran kaduhung baheula kuari lalaunan kuari hayuh aya keneh waktu belajar Al-Qur'an bisa-bisa maca nu tegep ngeunaheun garage bisa maca Quran ngeunaheun kobong geus kolot ulah diganggu nyainya maca Quran ye ka pamajikanna sanu ngaganggu tiba lagi drog ngaganggu sok nerembel gitu siapa itu jadi balik itu lo ganggu ja kaji masuk ngaganggu kulama sia masuk macem-macem bae duh ini baca Quran ya juga baca kadinya tamatkeun habek aduh boga pamajikan teh pohara jasa siapa ngomongna ka aing nyentuh ci itu eta teh aja ngomongna segala ulah diganggu emang naon emang sok mukaan kutang saha cicing sia ulah sok macem-macem tungtung nama gara-gara aya pemajikan sadaqallah sad ge encan aja kurang ke sadaqallah aduh Gusti Allah lagu ngailah harapannya nanti hayang dibalikeun deui Masya Allah Karim urang mumpung ora kuari yuk
wayah ngaji-ngaji, wayah salat-salat, boga duit, bayar sedekah ke masjid, ke pondok pesantren, majelis saya. Hayu. Jadi engke urang teh kuari teh keur pepelakan, ke lamun loba pepelakan di akhirat urang tinggal panen. Ad-dunya mazra'atul amal. Dunia tempat pepelakan amal. Geus saya bae urang boga duit ya 10.000, 5.000 ka masjidkeun. Boga duit 100.000, 50.000 ka masjidkeun. Kos kitu bae geus pokona mah. Aya orkes ulah neuleuh bae pokona. Geus kos kitu bae eta mah. Aya hiburan-hiburan teu aing mah geus. Aya muludan datang kalinya. Kita nyumbang urang nyokot berkatna bae geus kitu geus alhamdulillah. Geus sakitu geus alhamdulillah gitu. Bal badalahum bal naid rob wabal kalakin ba'da mausubaiha panjang mun didongengkeun mata mah bal mah nayelah balik cek Gusti Allah badalahum ma kanu yukhfuna min qabl lahir ka para kafirin ebreh ka para kafirin bocetrak ka para kafirin teh jelas ka para kafirin teh eces jadi lagi eces jelas ka para kafirin maka yukhuna min qabl naon nukunyana disembunyikan memeh kiamat keur di dunia kumanehana disembunyikan di akhirat jangan nyarita padahal keur di dunia nyana teu percaya ka Allah teu percaya ka Kangjeng Nabi diangkat jadi rasul kuari lain di zaman Kangjeng Rasul teu percayaeun ka para kiai nu bener nyana teh nang tangan jeung nyaci maki ka kiai ngamusuhan ka kiai asa aing bae hirup teh kajeun kiai mah sakadar nuduhkeun doang ulah judi ulah mabok ulah zina ai sia deuk nang tangan ka kiai lebok ku sia urusan jeung aing mah sia deuk geridit teh teruskeun ku sia jak ge kapanggih tungtungna geureuh modar sia sambarangan gitu naon untungna sia-sia aing mangan sakadar nuduhkeun doang cak kiai nu bener teh kos kitu teh lah cok kiai teh geus ulah omong ngredit mah ngredit bae ayo terus anu bahaji ge coba teh pangmayarankeun 2 bulan puguh teu deui persekongkolan lahir ka para kafirin tingkahnyana keyakinannyana tekadnyana nu baheula disembunyi-sembunyikan nu baheula kunyana disumput-sumput teu percaya ka Allah sebagai Khalik teu percaya ka Kangjeng Nabi sebagai Rasul engke mah engke bakal tembong bakal jelas kunaon ku ucapannyana nyana ngomong di hadapan Allah sacablakna sungut caknya wallahi rabbina ma kunna musyrikin demi Allah nu jadi pangeran abdi percaya ka Gusti percaya ka Kangjeng Nabi Muhammad sebagai utusan Gusti ma kunna musyrikin abdi sadaya henteu musyrik ya kami ge iman nu kafir teh ngomong kararitung ke di hadapan Allah saksian ke ku urang ge bakal ngaromong gitu pasti boro-boro Allah jeung malaikat urang ge nyeje urang ge bakal ngomong geus kitu henteu urang bakal ngomong geus kitu teh kae aya lurah muncul ulah muncul lantaran endek nyieun gereja lurahna geus disogok make Innova bakal ditambah deui berbagai puluhan juta akhirna lurah tanda tangan begitu kene camat jeung muina engke mah di hareupeun Allah ketika di sidang ieu nyana teh tah nagara agama kafir ku sia teh deuk didukung harita kabanyeun gereja ngomong lurah camat mui bupati Gusti paralun pan abdi geus ka Mekah
pan abdi ge sok ngadengekeun ngaji mbaknya Gusti abdi aya kudu ngadukung jijeunan kana gereja mah henteu boro-boro Allah jeung malaikat cacakan urang ge sebagai rakyat Nje bohong urang kene enggak bohongkeun ganyang tama lurah goblok camat bloon tama bupati buang walarah tama urang usul ka ditu ulah nyeun gereja nyana nu tanda tangan urang engke berontak di hareupeun Allah lain kuari ieu mah engke nyaritakeun engke ulah marah ulah lain nyaritakeun kuari mah sabodo tanda tangan los Gusti bila perlu nu bodaya tanda tanganna los aing mangan sakadar nuduhkeun doang jeung nyaritakeun Al-Qur'an engke mah tah bakal disidang urang kabehan nyaksian kalau persidangan eta ketika muin nu tanda tangan camat nu tanda tangan lurah tanda tangan RT tanda tangan berikut bupati jeung gubernur nyana di hareupeun Allah monya Gusti pan abdi ge iman ka Gusti monya kudu ngahayukeun gereja mah urang kabehan ngomong jenje Masya Allah tah ieu lamun geus dikitu-kitu coba lurah minta tulung ka saha ceknya nanti sia ka aing atuh ngadukung aing atuh pan aing tetangga sia nyenye bisa ojah geus teu bisa ojah geus teu bisa malaikat geus kieu bae pan masyarakat jatuh pro eta mah dari sia tanda tangannya ih cek namanya pan kula ge Islam iman manya kudu tanda tangan gereja masyarakat gabe iya karim iyalah musikin jeung kapirin ngomong di hareupeun Gusti wallahi demi Allah abdi sumpah Rabbina Allah teh nu pangeran jadi pangeran abdi sadaya abdi iman ka Gusti makunna musyrikin abdi sadaya henteu musyrik Gusti ieu teh bisa dati jawarihim disaksian ku awakna lantaran omong padu omong moal anggeus ku Gusti Allah di sidang teh guandeng geus mah Abu Jahal geus mah Abu Thalib geus mah Abu Lahab tokoh-tokoh Mekah nu harita ditambah deui ku tokoh-tokoh ti Amerika ditambah deui ku ti Prancis ti Inggris ti tokoh Yahudi tambah deui ku bangsa Paulus kardinal dan lain sebagainya diurang ge ditambah deui ku tokoh-tokoh urang anu ngadukung kana perjuangan pemerintahan Yahudi wah rame kata rame atuh urang teh heunya ieu rame amat persidangan teh moal anggeus cek Gusti Allah ieu sidang lamun ieu sungut diantepkeun geus kuari mah moal aya nu bisa ngomong bak al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun al-yawma dina poe ieu nakhtimu kaula ngonci kana sungut anjeun nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim sungutna dikunci ku Gusti Allah dibere bisa ngomong ku ari leungeun dibere bisa ngomong mata dibere bisa ngomong ceuli dibere bisa ngomong irung dibere bisa ngomong beteung dibere bisa ngomong dubur kubul jeung seluruhna berikut suku nu mantak ieu ge cak di dieu bisyahadati jawarihim disaksian ku anggahotana engke mah sungutnyana lamun teu dikunci ku Gusti Allah moal aya anggeusna kunci leungeun lah nu ngomong kunci ceuli lah nu ngomong kunci ku Gusti Allah sungut suku lah nu ngomong di kabeh ngararomong golbu ngomong kadenge ku kabehan begitu di sidang sumut dia si kunci lurah suku na ngomong cek suku kan dulu saya yang jalan ke Tangerang kota dilobikan di sono dengan tokoh-tokoh Kristen berikut dengan tokoh-tokoh yang punya pabrik yang mendanai gereja tersebut diantaranya Gajah Tunggal diantaranya lagi tanu didayat non karena NASA diantaranya lagi ya dan lain-lain sebagainya itulah
kapan kamu jalan melalui saya kemudian cak leungeun pan sia nu narima duit nage aing tanu ngarasakeun duitna tinggal masyarakat tuh ha suguta sia atuh geus ditunjuk rame-rame heuy sekali jadi. Aduh ya, lurah karunya jasa jeung camat jeung mui Gusti Allah jeung bupati bisa kompet daunkeun sadaun kompetkeun dihijikeun ka ditu lantaran nyana milu tanda tangan batil. Ulah marah ieu mah engke dongeng engke ieu mah aing mah lain nyaritakeun ku ari engke saria dibere hidayah salamet teu dibere hidayah teruskan tambahan deui bila perlu ulah Innova bila perlu Fortuner bila perlu 2 Fortuner na Alphard bila perlu bangun ta imah ta menang dana tipatikan ti ditu los masalah ulah marah ka kiai mah engke imah dongeng engke rarasa ku sia rarasa ieu Quran ieu dongeng engke ieu mah Gusti Allah atuh rasakeun Gusti aku ari poya-poya sia make duit ti Roma dipatikan los emang ku ari teu didanaan kitu didanaan aing mangan sakadar ngadongengkeun antara Roma Vatikan Yahudi nu datang ke Indonesia jeung carita engke di hareupeun Allah kos itu tah tinggal rarasa bae bacana cia mah kieu cuma bohong atuh los kumaha sia bae tama ku bahasia bae ngabohongkeun ka aing atuh elos aing mah dibere duit ti lo ku sia iya atuh elos sia aing atuh kumaha kakak bae tah mah alhamdulillahirabbil urang dibere wawasan dimensi kaharep jaga saenggeus maot. Kangjeng Nabi ngadongengkeun kejadian-kejadian nu bakal terjadi nu yakin urang percaya ke omongan Kangjeng ieu mah omongan Allah langsung anu ditarjamakeun ku Kangjeng nu titah nyampaikeun Kangjeng. Alhamdulillah urang per detik ieu per menit ieu nyaho lalakon nu bakal engke. Masya Allah urang mah tenang bae urang mah kalem bae begitu di tokohna gitu maju Haji Arif maju. Kamu ini termasuk RT ya? Betul Pak. Mendukung enggak? Lalakon lurah. Apa itu lalakon? Lurah kan mendukung karena disuruh oleh Bapak Bupati dan Bapak Camat. Kamu mendukung enggak? Enggak Pak saya mah. Barangkali kali kebagian? Kagak. Rokoknya? Enggak saya buang Pak rokoknya. Emang kenapa dibuang? Saya doyannya Samsu dikasihnya gudang garam enggak doyan. Beres Haji Arif bego. Aduh. Yang jelas kagak Pak saya mah kagak. Kenapa kamu tidak mendukung? Saya ini kan Islam Pak namanya saja Haji Arif. Kalau di Pandeglang Haji Arif itu tukang duren. Terkenal kemana-mana saya mah enggak Pak tokoh masyarakat karena saya jadi lurah tidak ada yang berani nurunin saya karena saya ditokohkan. Saya barangkali hebat dulu. Siap ngomong hebat di dia. Nu jelas saya abdi mah henteu Pak, abdi mah Gusti henteu ngadukung. Bener? Henteu. Bener maneh mah henteu. Masyarakat ditanya kabeh, "Iya Haji Arif tanda tangan henteu tentang gereja?" Henteu. Ini nama henteu. Justru ku kami nu pake aandelan nyana. Wow, Haji Arif. Aduh hebat jasa Haji Arif. Ada mantap, guys. Atau gitu persidangan ada kumaha teh kitu udah bakal gitu hiji-hiji. Masya Allah disidangin mantak angel ge. Disidang teh tah seperti eta lah. Alhamdulillah. Coba yang tidak mendukung dengan kelangsungan gereja mana? Ih, kabeh kade. Ada kabeh. Pan sia mah jawara. Aing mah jawara ge henteu ngadukung baheula. Malah ngamusuhan bohong sia. Kayak besinan sia kaditu ngadukung ka dieu ngadukung. Deuleu di buku naing. Coba ge. Pan sia mah anak buah itu, ada buah mah anak buah bae. Aing mah munafik ka ditu mah, ka dieu bener. Sia mah hebat atuh aing teh.
Masya Allah persidangan anu luar biasa berawal tina persidangan musyrikin jeung kafirin anu guandeng luar biasa tutup sungutna kuari bisyahadati jawarihim dengan kesaksian organisasi non organ tubuhna kabeh ngomong tidinya lafataman nauzaliknya nages teu bisa ojah itu lantaran nu ngomong naragana sorangan geus kana boga harapan cek harapan geus udaya laitana nuraddu wala nukadziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Gusti harapan abdi mah coba balikeun deui bae ka dunya. Lamun abdi dibalikeun deui ka dunya niscaya abdi bakal iman ka Kangjeng Nabi ka Muhammad jeung deui kami kabehan teh moal ngabohongkeun ka ayat-ayat Gusti. Bohong teh kitu teh eta mah lantaran nyana neuleuh siksa nu pohara luar biasa. Muhammad walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadzibun. Muhammad andai kata dikira-kirakeun dibalikeun deui para kafirin ka dunya fardot ya dikira-kirakeun andai eta para kafirin musyrikin dibalikeun deui ka dunya niscaya la'adu nya bakal balik deui kana naon nu dilarang. Baheulanya na kitu nya sumpah dek iman pastinya na moal iman. Baheulanya na teh moal mabok pasti mabok deui. Baheula moal ngamusuhan ka Rasul jeung ka kiai engke mah ngamusuhan deui. Eta mah andai kata dahsyatna nah iyalah nyana boga harapan yang dibalikeun deui. Padahal andai kata dibalikeun deui moal lantaran emang nyana mah geus teu percaya. Wa innahum lakadzibun nyana teh yakin anu ngabohongkeun kana perjanjianna bakal iman. Nyana janji bakal iman tapi andai kata jamual ieu mah andai kata dibalikeun ka dunia tetep bakal ngamusuhan bae. Sebabnya nama emang diciptakeun nangis berkarakter seperti eta. Nauzubillah min zalik cakang yang Nabi dulur sadaya wahai para tokoh Mekah tokoh Quraisy urang teh moal lila hirup di alam dunia teh bakal paeh. Contona dulur urang kabehan karabat urang tetangga urang geus paraeh engke ge bakal dihudangkeun deui ti kubur yaumal ba'si ngaranna bakal digiring ka mahsyar dihisab. Kumaha ngomongna muaknya geus paeh dihudangkeun deui bohong. Teu percaya ieu Muhammad banyak ternyata geser wabae ngomong ka warga-wargana wa qalu nu inkar kana ba'as teh nu teu percaya bakal dihudangkeun deui kumaha ngomongna ye in hiya illa hayatuna dunya teu aya kahirupan mah kecuali kuari di dunia nu mantak urang poya-poya bae di dunia kumaha urang bae geus teangan dunia saloba-lobana teangan kesenangan bila perlu mabok judi bila perlu awewe ge belian kurang lantaran geus bae mah geus bae. Wa ma nahnu bibabausin moal dihudangkeun deui dongeng namanya geus bae dihudangkeun deui bohong hese teh hayang iman kana masalah gaib gitu. Urang mah alhamdulillahirabbil alamin percaya karena maut percaya karena siksa kubur percaya pertanyaan kubur percaya naimul kubri percaya jaga bakal dihudangkeun deui dibahas engke bakal digiring ka mahsyar percaya bakal aya timbangan mizan ngaranna percaya bakal aya jembatan Shiratal Mustaqim percaya bakal aya surga percaya bakal aya neraka mahal tatah yang percaya kadinya teh urang mah alhamdulillahirabbil catat di jero hate tanamkeun di jero hate ulah datang ka pudar deui bejakeun ka anak urang bejakeun ka incu urang bejakeun ka turunan urang kade jeung teuing gereja sing jelegir ge andai kata memang kudu kitu lantaran di urang mah geus bakal kos kitu sebab pemerintahanna sangat rapuh sama sekali. Kuari geus mulai deui ucapan-ucapan teu meunang make bahasa Al-Qur'an azan teu meunang didengungkeun ke mah bakal reaksi anu luar biasa.
geus dirobah ku ari birokrasina ditumpangan ku Yahudi dibuat teu berdaya lantaran di luhurna geus eueuh anu berharisma tentang agama geus tinggal kos kieu bae kadituna makin rapuh sesuai jeung ucapan Kangjeng ma min zamani illa ba'dahu syarrun. Mantak masih kena untung aya keneh anu nanyakeun ka kiai tentang perkawinan, tentang syarat perkawinan. Walaupun tolak nama geus dirobah ku pemerintah teh make aturan-aturan batur, tolak 3 jadi hiji, anak angkat bisa benang waris, kajen teuing ngelanan nyana nu tanggung jawab di akhirat. Salila urang hirup bahayu bae nyaritakeun nu bener dek dipake dek henteu sabodo teuing, asal urang salamet jaga ketika di sidang di hareupeun Allah. Lantaran maneh dititipan ilmu pernah disampaikan, pernah make aturan make aturan Gusti Al-Qur'an jeung hadis, make aturan Quran hadis menang terjemahan saya Imam Syafi'i orang mananya udah sieun urang aya kitabna aya nu tanggung jawab lain sakadar sakitu menang istimbat teh nyokot dalil ieu Al-Qur'anna ieu hadisna ditarjih deui ku Imam Ibnu Hajar ieu dalil mana nu kuat dalilna dicokot patwakeun ku Imam Nawawi tah kitu urang mah hasilna teh kos kitu satungtung akur jeung eta tuturkeun teu akur ulah sakitu bae acenah geus aya cenah hukum buatan anyar legleg ku sia pake ku sia aing teu ilu campur teu kaciwit ka bawa daging ke di akhirat aing ngabejakeun siapan ku aing geus dibejakan aing ngocoprak bae pan ngomong banyak saya mah ngocopraknya dibayar ya aku Golkar lah dibayar seetik lah wal beres asal geus kiai bayaran bae geus moal beres ulah make kiai bayaran ulah make kiai partai sebab boga kepentingan di jerona satungtung boga kepentingan moal murni nyaritakeun agama moal beres kajen kumaha ge dikemas dan dikemas akhirna halal jadi haram haram jadi halal naudzubillah min zalik ih mah dek dipake dek dicaritakeun bae jeung moal kebal ieu hirup teh 10 20 urang 60 70 paeh tah kauntunganana cenah sia nyaritakeun bae pan ku masyarakat henteu dianteur teu dinaon kitu karena teu dipake ji lain yang dipake ku masyarakat abdi mah yang dipake ku Gusti cak Gusti haram pan abdi geus tuturkeun haram masyarakat teh nuturkeun urusan Gusti tah mah bohongan ku Gusti teh dituturkeun ji atuh abdi mah cak Gusti halal cak Gusti haram berdasarkeun lawan Quran menang cisa Kangjeng Nabi sia nyaho ka ucapan Kangjeng Nabi memang sajaman henteu abdi mah sajaman jeung guru abdi guru siapa nih bisa kitu pan aya kitabna ji atuh hese-hese waduh guys ya selamat. Ayo coba kangen murid sia nu mana nu nuturkeun sia aya Haji Arif ya kitulah jelema kafir jeung musyrikin teu percaya hirup deui sabada maot cak cenah mah hirup teh hanya ku ari doang bahasana dina Al-Qur'an geus dijelaskeun in hiya illa hayatuna dunya ngobrol coba orang jeung budak hidup cuma sekarang aja ngobrol coba orang jeung Hindu hidup cuma sekarang ngobrol coba orang jeung Kristen sarua eta mah hanya ngobrol teh nuturkeun urang bae cek Yahudi cek budak nanti kan kita dibangunkan lagi ceknya itu makanya dibakar juga takut ke neraka jadi nanti ketika dibangunin udah habis udah dibakar ya udah kagak ada udah hancur udah susahin katanya Allah juga nyariin kemana ya udah hancur jadi debu jadi ceknya nama pangeran James Bond meren Masya Allah babarin Allah Madinah surat Yasin kan bakal datang pan kurang bakal dibahas ya Allah ya Rabbi ngahudangkeun nu geus leuwih babari tibatan nu encan apa nu encan geus siap baheula contona diayakeun atuh komo ngahudangkeun nu geus aya mah ke ditangtangan ku Gusti Allah eta mah iman hese teh mah kadinya mah nya na ieu Kristen ge ngomongna doang cek nyana nanti kita dibangun lah bohong mun nyana percaya urang bakal dihisab moal ge nyana ingkar ka Kangjeng Nabi nyana ingkar ka Kangjeng Nabi tak percaya nu mantak nyana mah hirup teh cuman ku ari doang adapun nyana ngomong engke bakal diukan bohong kamu plase tah mah urang mah ku ari iman
kuari iman bakal dihudangkeun mantap kurang daek ngaji mantap kurang daek udang tipe tingkih doang eta teh ku iman ka Allah masyaallah mantap daek berkorban jang masjid jang majelis taklim jang pondok pesantren eta teh iman lamun teu iman ja moal ya budak yen pondok ke karunya amat ya aing boga ya sugan belah geus tah simpenan jaga di akhirat iman berarti kan masya Allah alhamdulillahirabbil alamin urang mah teh hese ku Gusti dibere iman dibere hidayah tinggal urang kuari ngarumat iman urang jeung hidayah urang supaya urang kabehan ieu iman datang ke akhir hayat urang husnul khotimah ketika urang maut baca kalimat thayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Para jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah dina minggu ieu minggu nusa kumaha dijanjikeun menjelang keberangkatan umroh diawali ka Irak jeung Iran hayang ziarah ka Sultan Aulia hayang ziarah ka makom-makom guru-guruna Tuan Syah Abdul Qadir jeung muridna oge berikut ka Imam Ghazali di Tusi Iran. Insyaallah berangkatna aya 2 gelombang hiji berangkat Rabu lantaran pisah ka Irak mah hese awalna geus boga 70 lantaran menyusul ya akhirna sugan teh bakal babari ternyata sulit teu masalah cuman berangkatna nu pertama sebanyak 23 hari Rabu isuk kula milih nu Kemis jadi Kemis nu Rabu engke nunggu di Irak kemudian nu Kemis datang karak ngalaksanakeun aktivitas ziarah terus bareng ka ditu mah sampai ke Madinah ke Mekah pulang aja insyaallah bareng deui ku ayana sakitu eueuh deui iwal ti doa ti kabehan jeung hampura bisi aya kasalahan kitu keneh kabehan jamaah kukula dihampura urang silih hampurakeun jeung silih doakeun mudah-mudahan ulah ayana naon di perjalanan mimiti berangkat datang ka ditu ku Gusti dibere sehat kabehan bisa ngalaksanakeun ibadahna sakumaha mistina bisa balik deui ka dieu sakumaha urang kumpul deui ngaji deui urang nanjurkeun agama Allah Subhanahu dulur kula anu ti Jogja geus datang bakal berangkat milu bareng nah ye, kemudian tanggal Rabu teh tanggal 25 20 genep Kamis 27 jadi berarti jatuhna engke Rajab adalah hari Selasa jatuh Rajab menurut hisab qot'i adalah hari Selasa besi aya nu rek puasa nah eta ulah loba-loba puasana 27 poe teu kuat 27 25 teu kuat 25 23 teu kuat 23 2 hiji teu kuat 2 hiji 19 terus we nu ganjil-ganjil we teu kuat 7 teu kuat deui mah 5 teu kuat deui 3 teu kuat deui mah atuh hiji ge cenah teu kuat kiai kumaha sia bae sama dayalah Rajab teh berarti Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu Minggu Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu malam Minggu malam 27 nah gitu ngan insyaallah kula tanggal 2 atau tanggal 3 Mei geus aya di dieu jadi libur urang 2 minggu isuk minggu berikutna kayak kula mun datang Sabtu minggu langsung ngaji mun datang malam minggu ngaji datang cenah poe minggu subuh ngaji bae ngaji bae insya Allah nu penting orang mudah-mudahan kula nu berangkat jeung nu ditinggalkeun di dieu saralamet kabehan sararehat kabehan
aya dina tangtayunan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Rindu ka Tuhan Syekh, rindu ka Imam Ghazali, leuwih-leuwih rindu ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cak Kangjeng Nabi, man zara qabri ba'da wafati wajabat syafaati. Sahaja lemah nu zarah ka kuburan kaula sabada maut kaula wajib pitulung kaula. Masya Allah. Mantak lain kula bae nu berangkat gaya nu salasa nu lalaporan kaula kakula lobaan malaki podoli kuari di saya di Mekah keur peuting telepon di Madinah diberangkatkeun ka Mekah. Lobalah jamaah-jamaah lantaran kesulitan haji akhirna lumpatna ka umroh. Wallahu alam kaditu nama inget ka omongan almarhum Abah bae. Sasababara urang ngomong mumpung kuari dek ke Mekah mangke mah hese cek manehanang ke mah hese ka Mekah teh maknya hese engke mah hese. Wallahu alam eta geus kadeuleu meureun ku batinna bener bae. Kamari waiting list 1 tahun, waiting list 3 tahun, waiting list 5 tahun, waiting list 7-8 tahun, bahkan kamari mah dongeng jeung urang mana waiting listna aya anu 12 tahun. Insyaallah karim nyerahkeun nyanggakeun ka Gusti Allah aturan-aturan tersebut eta majang maja menang manusia ieu dikembalikeun teu bisa deui leuwih sulitkeun atuh bisa bae ngan dibalik eta kabeh pasti aya rahasia. Nu jelas nama urang mangazam bae ka Mekah. Allah Maha Uningan. Cenah teu berangkat geus ngazam pan kesulitan ieu di akhirat ketika disidang urang boga dalil sakitu bae ngaji nya kemudian atuh kitu sasalaman lagi geus teu kudu kabehan sakumaha biasa bae ieu mah geus silih ampurakeun bae ala kadar nu dek sasalaman di dieu nu belah ditu menuh teu geus sarua bae urang silih ampurakeun nya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an tuballighana ya Allah ila maqasidina Makkatil Mukarramah wa baniratir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Iraq wa Iran bisalamati wal afiyah salamati wal afiyah. Allahumma inna nas'aluka ya Allah an tatwiyalana al-ardha wa tuhawina alaina safara wa an tarzuqana ya Allah salamatal badan wa din wal mal wa an tuballighana ya Allah ila maqasidina bisalamah wal afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. Allahumma ihdinas Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin was-syuhada'i was-shalihin sunna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima wa shalli wa sallim ala jamil anbiya'i wal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.